Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walau keramat daun salam na plastik di rumah jika ada obat dan wajah salam dari saetik. Ibu hari maca salam hukumna kumaha? Surah ngajawab salam ibu hukumna wajib. Nan aya nu wajib ngajawab salam di antara tilu golongan. Kahiji nu wajib ngajawab salam jalma torek sajen Bu. Jalma torek sabar torek teu kuping. Kadua nu wajib ngajawab salam jalma pireuk sacenah. Jalma pireuk sabar nu pireuk teu biasa ngarios. Katilu nu wajib ngajawab salam jalma gelo. Kira-kira nu bieu ngajawab salam asup golongan mana Pak? Nu gelo pira-pira gelo ka pengajian. Kira-kira mah jelema laweung beres. Aya paribasa ulah jati sisi leuweung disipang disiraman make cai. Bisi tadi jelema laweung maca salamna uih hari siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil malikil alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Qusi wa khairil umam wa ala alihi wa sahbihi as-sadatil kiram. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim liman sabaq wa nasiril haqqi bil haqqi wa hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma jangan nurun min nurika wa hidayah min ijika wa tahan min baika wa hibatan min hibatika wa nasran min nasrika wa tayyidan min tayyidika jada jalali wal ikram wal wajul kiram nas'aluka bika wa la nas'alu li ahadin ghayraka aqwalikal akbar bi rahmatika ya rabbal alamin. Qala Allahu ta'ala fi mahkami kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Wa qala ta'ala aidan inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Al-ayat Allahu alaihi wa rasuluh wa qala nabiyuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al iman as-salah ma baina muslimi wal musyriki ila tarkisalah. Al-Mabadu sadaya pengatur waktu pembacaan kusimpul dihormati kali mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menjaga al-mukaramun para sepuh, para kiai, para jenang, para sahabat, para sahabatnya birusul sesepuh di masjid Utami Asyidul Kiram Kersana dan Asyid Lukman Hakim Oke beserta warga Kumsarena para sesepuh, para kiai, para jenang hapunten simpering terbiasa Nabi cek hiji-hijina memperhitungkan satu-satuna nataan seorang-seorangnya namun pengirangan rasa hormat kasena al-makaramun am-sangat amat kusimpering dihormati kali mudah-mudahan dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mudah-mudahan para kiai, para jengan, para pembina agama sing diparajangkeun yuswa anu barokah amin. Tambih barokah ilmu amin. Tambih barokah amanah amin. Tambih barokah rezeki amin. Tambih barokah kulawarjana amin. Sehingga para putra putuna sing tiasa neruskeun perjuangan aranjeunna dilarang kana njeukeun agama anu mulia amin ya Allah ya rabbal. Aparatur pemerintah wabil khusus Bapak Kepala Desa anu parantos maparin sambutan ka urang sadayana kita kangen staf desa Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kadus kumsadaya hadir. Oke nu hadir anu sami kusin kuring hormati kali mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala dimuliakeun kali urang dakeun aparat tianap dugi kalau dina ibadah ngayak daya ulah daerah atur kampung ulah negara sing dipaparin keamanan ketentraman sepi paling roh cokot dipaparin pengaruh al-nurul bahwa emak tiasa nganakeun ka masyarakatna kana jalan dari pikiran ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala
tur mudah-mudahan segala rupa programna segala rupa perjuanganna masih dilancarkeun bari ayeuna ridho Allah Subhanahu wa taala. Oke, mudah-mudahan negara urang sing dijantankeun baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin ya Allah ya rabbal. Para tokoh, para tokoh, tokoh agama, tokoh terkemuka, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, karang taruna, remaja masjid teka kantun anu sami kusim kuring dihormati kali mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Dia khusus teristimewa panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diselenggarakeun ku sadaya warga masyarakat nu aya di lingkungan DKN Al-Barki itu. Dia dengan Al-Barki Gelarwangi meniluluan kepada sesepuhna oke ketua DKM jajaran DKM atas partisipasi warga masyarakat berat sama dijingjing dengan berat sama dipanggil dengan sama dijingjing dengan berbagai pengorbanan harta tenaga ilmu tafsir dan saja bina. Mudah-mudahan segala pengorbanan aparatus dikerahkan ke urang sadayana khusus keluarga masyarakat setempat kum sadayana bae anu miringnya menyarung sukses sirieun sabeujeureuh. Mudah-mudahan sinjatan amal soleh kalau diketos aku karidoan Allah di kiamat dunia kene sing engat-engat diketos anu berlipat-lipat ganda bagi ulama terkait bukan ganjaran di alam akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu, para bapak, pemuda, pemudi, santri, santiawati, aki-aki, nini-nini anu sami kusim dihormati kali mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Tipayun urang sami-sami majakeun puja segala syukur kana Allah Subhanahu wa taala maghfir anu parantos mapari nikmat badan sapuju di sarangan ku panjang umur sehingga kasampul ngarundi lembur. Salawat baraka sebat geura cianjur murada nyingkur mudah-mudahan urang salawatna sing dibajaran hormat Allah maghfir dari kamot salamet dalam kubur di akhirat ka salamet kana surga anu hurmat cutur ngagebur. Amin ya Allah ya rabbal. Manjatkeun puji ka Gusti anu Maha Suci anu karantos ngadamel ka Kanjeng Nabi nu ngajadikeun wasilah ayana langit cenderung bumi kurung sadayana panggesikeun utawi ayana jami pamodat cenderung istri sok salos bari nasibna hampir sami laras tepat. Kadang-kadang ibu nasib jami teh aya nu jadi menteri, aya nu jadi kiai, aya nu jadi tukang ekonomi, aya nu jadi santri, aya nu jadi tukang tani, malah aya tukang yang memberi, aya tukang memberi aya. Malah ayat tukang hewan sapi ayah, malah ayat tukang dagang sarimi ayah, malah bedi nama masih kena ayat kena tukang jararut ayat kena nusuk di diri dia dirakukan ngaji maju kali di tempat temannya. Tapi saat dari tukang judi mudah-mudahan sadaya makhluk Gusti nalika titis tulis timur tari gobrak ajak kina maka wasa pisana nyawa jeung raga maut ngarana sing meunang rahmat jeung pangapura Gusti nu Maha Suci. Amin ya Allah ya rabbal. Rahmat miwasalam muga salawasna dikocorkeun dikucurkeun dicurahkeun ditumpahkeun ditepkeun ditukun digaladekeun digeludukeun kajungjunan alam rasul paling pinunjul anti ngawadul nabi nu paling suci anti korupsi pemberantas kebatilan pekes kemusikan pendobar keberkahan penghajur kekufuran penegak kebaikan ya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam terkakabun lakukan para sahabat tabi'in atba'i tabi'in dulu bayrana moga tercurah kasagana umat nabi khusus ka urang sadayana anu sangat tutup rahmat oge ku kasalamatan ti Gusti Allah baik di dunia terutama jangan di akhirat. Amin ya Allah ya rabbal. Rupa-rupa doa anu dijawab pangapunten Allah terlaksana sagala rupa cita-cita dijauhkeun dina sagala rupa cocoba dipapari iman Islam anu kuat ilmu anu padat badan anu sehat rezeki anu barokah turunan soleh solihat dipanjangkeun umur sabari daek taat pokokna daek ngalaksanakeun salat menisab ngaluarkeun zakat nalika husnul khotimah di alam kubur salamat di akhirat ya salamatkeun surga mahebat nukur rahmat nikmat wabil khusus mudah-mudahan sing kapilih kurang sadaya murid ngumpul di tempat umum napisah ku jamil muslimin muslimat. Amin ya Allah ya rabbal. Ibu bapak jamaah hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah kalau takdir Gusti nu Maha Suci qadar Allah nu Maha Kuasa kungalangkungan perayaan Isra Mi'raj nu diselenggarakeun di tempat atas kapercantanan panitia penyelenggara melalui akhirul kiram dina waktos parantos kalangkung lengkap kasim kuring dina waktos tiwaran hadir kanggo mengisi acara pengawasan pada hakikatna aya izin Gusti Allah alhamdulillah kapungkur panteng kantos duka tahun sabaraha pokona mah waktos Bapak Lurah name periode kahiji
ayeuna surna perantos periode kelima katilu jika namun kirang langkung 10 tahunan. Mungkin sebagian kasih kuring aya anu tos kenal ibu-ibunya, aya anu tacan kenal laras teu. Beda nu can kenal mah ningali lagi molohok teu ngicep-ngicep. Naon sababna maling taksiran beureun disangka mubalik ti Cilangkap ngaran Deden Yasin awakna jangkung badak bajeng rupa kaset ai terojol ka panggung awak penik bari jeung leutik mata molohok teu ngicep-ngicep. Padahal sim kuring mah ibu leutik sote awak deui parabot mabadag. Lain parabot anu dibawa ieu anu diimah paragi macul paragi ngagarpu badak gitu eta mah ka mana bae mikirna. Ibu bapak jam hadirin kaum muslimin rahimakumullah, upami ningali waktos paratos menunjukkan jam 10 langkung 5 menit. Biasa geus jadi kebiasaan jadwal pengajian wah di Cilangkap di mana bae kena kana paribasa lashar atau lastu jam 11 beres nyatu. Jadi sak jam deui. Kira-kira siap nepikeun sajam siap. Dan ngarang ngaji mah teu kudu lila can karuhan diamalkeun. Leres teu Bu? Kasih kuring rek naros ka ibu-ibu mending panjang bari teu asup mending ponok bari asup Bu. Hah? Ibu dari madrasah mending panjang bari teu asup mending ponok bari asup. Beda wae ngirna kemana sih maksudna? Nu dimaksud sok sanajan pengajian ponok tapi asup kana hate kacana kuwi aya realisasina aya tapakna tina eta pengajian. Nu asal tadi sajama kedul salat berjamaah jadi ketol salat berjamaah. Nu asal jama berang betong salat jadi tingin ngalaksanakeun salat. Nu asal jama goreng jeung tatana jadi arus jeung tatana. Nu asal jama sok aya karesepna seperti ieu ngorotan jagat batur perek ngorotan jagat baturna. Mun aya kene awe nu sok cerewet ka salakina gua sila jadi ieu perek cerewet ka salakina ramah tamah darah deh dereh deh kanu jadi salakina. Itu lo dimaksud sok sanajan porok tapi daripada panjang berita asup ngaji panjang sampai ke 2 jam setengah hanya kalte asup kana hate teu kacana kuwi nu akhirna kumaha nu kedua berjamaah anggar keduna nu belam betong salat anggar belam betong salatna nu goreng jeung tatana anggar gorengna nu koret anggar meditna kadang-kadang nu awe nu sok cerewet ka salaki anggar cerewetna jama duga kalapan kos kaya kurang nyempogan jagat batur anggar nyempogan jagatna daripada panjang teu asup mending ponok bari kan kira-kira mana sedangnya punya ponok teuing ulah bisi kacogok benar panjang teuing ulah bisi kapangan mending sedang sedang. Ibu bapak jamaah hadirin kaum muslimin rahimakumullah sadacan sing kuring ngamukakeun sapatah 2 patah kata anu bakal dikemukakeun dina waktos langkung dipayun ada doa ti sadayana kahiji sing kuring dilarang kaya cumarios sing dipaparin kalancaran tur kahilasan amin. Ibu bapak anu hadir dina ieu tempat dilarang kanggo pingkeunana sing dipaparin kaikhlasan kasabaran kasadaran dina ngupingkeunana amin ya Allah ya Rabbal. Namun margina nu ngaran pengaosan ibu bapak bentang sareng hiburan bentang sareng tontonan mana bentana coba raroskeun ku bapak lamun urang waktu hadir karena pengajian contoh biasa dina rotinan aya rotinan pandedenya ayanya coba bapak-bapak lamun dina rotinan kadang-kadang ajengan kakarek muruk 1/2 jam dampal suku ngadak-ngadak sing siremen tukur lalinu cangkeng lalasuk beheung laleus panon tarunuh kieu nu tanggares teh sok aya di dieu nunutan ayah pasti oke dina pengajian mas sabab hawana betah lepasin kuring nanya kata tenangan setemang kita ketinggalina tiap di madrasah kakarek 4 jam geus nuhun pensiuna AF jalan pisur gaweun mah cenah geuna geus saking geuna-geunana nepi tibra sare seeta mah nunutan pagaweana teh malah kasih kuring sok aya nu tumaros eta cenah alam dina tempat pengajian ngada nunutan alus atau goreng ceuk si kuring alus daripada teu datang-datang acara leres teh naon sababna nu nunutan dina tempat pengajian minangka batu paeh nu nyaring dina tempat pengajian minangka batu hirup batu paeh tuluy dihijikeun di bibit jeung batu hirup tuluy dijual jadi duit kakola harakatna batu paeh ku batu hirup alhamdulillah
Nunut tali na tempat pengajian minangka batu bae nu nyaring dina tempat pengajian minangka batu hirup asal eta jamaah aya dina pibikan tempat pengajian insyaallah nunutan oge bakal kabawa harakatna kudu nyaring pada menang bagian ganjaran ti Gusti Allah. Alhamdulillah. Waktu lamun kitu cenah arek kadang sare dia merasa aku ari kadang molor mah. Naon sababna diancam ku katarangan ulah cara saware jamaah jika heueuh ini ke madrasah ceritana rek mingguan make samping paleng make baju ayeuna takwa sorban namai kopiah nyeblok datang kalawan pato madrasah culang cileung yang anu jolok cenah di ditu nu jolok mah cenah di juru naon maksudna mati-mati nunutan ge cenah moal katempueun ku ajengan teh nyawe erek di juru madrasah eta kumaha lamun urang ngadoan erek di madrasah saur keterangan manama fi majlisil ilmi faqad khoba min rahmatillah man sahajama nama anu sare nama anu kere fi majlisil ilmi dina tempat ilmu dina tempat pengajian di majelis talim ajengarkeun ngabanglar nerangkeun babagan agama nerangkeun aturan-aturan agama manehna kala kakere kala kamulai maka yakin eta jalma mabur ti rahmat Allah dalam arti rahmat Allah mereka untuk pajama sok sanajan ayah dinaringan tempat pengajian salagi eta jama terkere rahmat Allah angkan-angkangan cacat-cacat jelma geus ayah dinaringan tempat pengajian komo kamu jama cadu kana pengajian rahmat Allah mabur pisana udu aya kene di nu kudu ngaji aya aya kene ibu di nu kudu ngaji aya nu kudu ka madrasah aya cara ibu lain. Dan kalau di Cilangkap mah rata-rata nu kudu ka madrasah teh lalaki terus terang aya mah dukai di dieu. Benar ibu di dieu lalaki nu kudu ka madrasah. Lamun tina jumlah sadekah 100 kakak teh paling nu hadir ka madrasah 20 urang di ditu mah dukai di dieu. Ngan ari ibu-ibu mah alhamdulillah masih ada karompaknya punya. Ibu-ibu mah kom jawab ibu ngadukung kamu balik teh. Ibu-ibu mah masih kom kompak ibu mau kompak kene rotinan kompak solawatan yasinan ngalongok ngalayat ngahutang ngiridit bang emok aya bang emok di dieu askar ka mana-mana eta bang emok ditanya aya si bolokon teh ka mana-mana nama kayak disebut bang emok pan biasanya rata-rata nusuk nyinyumna awalnya bener gak? Dalam menung nyinyumna laki mah mali disebut bang emok disebut lagi bang sil nu nyinyumna rata-rata na awewe ngan salaki mah sok nyapujuan nu nyinyumna doraka awalnya salaki nu nyapujuan dayus hukumna dia ngitun ku cerita nah iya sudah lawaratain gen harus orang bahas ngan sementara mah rata-rata mah nu kedona ieu teh lalaki di ditu mah ngan ari di dieu mah kira-kira moal pati beda tapi kali anyogna pada Rasul ngadawukeun salat Kanjeng Rasul sari'u fi talabil ilmi par hadisu min sadiqin khairun minad dunya wa ma fiha dawan Kanjeng Rasul sari'u kudu paburu-buru anjeun kudu pagancang-gancang anjeun kudu pabalap-balap anjeun kudu parikat-rikat anjeun fi talabil ilmi dina ngalaksanakeun talab ilmu dalam arti lamun aya waktu pengajian warga masyarakat kudu pabalap-balap paburu-buru pagancang-gancang ini ka madrasah cing kira-kira urang dieu warga masyarakat lamun waktu pengajian paburu-buru paboro-boro paburu-buru paboro-boro pagancang-gancang PSSC semua balongan ada yang barang itu siapa nah sarana par hadisu min sadiqin maka ari tariasan anu sae nu katerima tina lisan ulama dituna ti Kanjeng Rasul dituna Al-Qur'an hukum-hukum Allah penerangan-penerangan agama nu disampaikan kepada guru kepada kiai katampana urang maka direna leuwih sae daripada dunia jeung eusi-eusina nu dijieun tina emas jeung perak untung teu ya si bohoma itu kita bagian PKH lebih kapten buat kata tanah dan kita bagian teh ayah dia nusok jam itu kita bagian PKH ayah pada atas pira 200
350.000 paling 400.000 4 bulan sekali jauh jeung keuntungan mubalik mah 5 tinggalin PKH sabetingan mubalik mah bener enggak ya mah itu kabagian PKH nepi ka cucung ka RT cucung anu kabagian batur menapa duitna kadang-kadang si eta nu meriangan anak sok anu kitu sok aya ai tinggalin pengajian si bolokon mah hare-hare padahal pengajian lebih gede lebih untung nilainya lebih halus daripada dunia yang kesina nu dijieun tina emas jeung perak alhamdulillah geus daek ngaji mah alhamdulillah maka aku sabar itu sok kudu kabur-buru urang kana pangawasan insya nepi ka aya anuna bapak ibu di sawareh tempat di sawareh tempat aya jelema nempo tatana nagetol tolak ilmu madrasah nu deket tara kaliwat madrasah nu jauh toleh didatangan pengajian rutinan selalu aktif pengajian insidentil anu kadang-kadang waktuna sebenarnya kieu didatangan pan pengajian teh ibu waktuna teh kabaikan dua aya pengajian rutinan aya pengajian insidentil pengajian rutinan mah waktu nanu matuh mangsana nu biasa numurukna matuh hancana dipapai timimiti lebih kaberes tempatna di majlis taklim di madrasah nah lamun tiap poe disebut harian tiap minggu disebut mingguan tiap bulan disebutna sariahan itu disebut pengajian rutin aya pengajian teh pengajian insidentil arti pengajian insidentil waktuna teu tentu datang terbiasa datang kadang-kadang numurna sok gunta ganti seperti kumaha datang bulan Rajab ngayakeun Rajaban kesina pengajian datang bulan Mulut ngayakeun Mulut dan kesina pengajian datang Walimatul Hitam ngayakeun Walimah Hitam kesina pengajian datang Walimatul Aina nikah keswan ngayakeun Walimah nikah kesina pengajian itu disebut pengajian insidentil cenah teh ngaranna teh jadi kalimatna tungtungna make til ibu tungtung nate mang santri kalimat nate make til make naon cenah kalimat anu tungtungna make til teh naon rupa-rupa ngan kate lamun beda mimiti sok beda makna sabab tungtungna tapi beda mimiti beda makna coba lamun buah mangga buah mangu buah kadongdong ora kene disebutna naon teh pentil lamun ban motor kempes rek ngasupkeun angin melalui naon coba pentil lamun lauk lele nu ngageboy dikulah mamatina disebut naon pamatil lamun dina salira ibu bapak aya panyawat aralit sing jaranil disebut naon kutil lamun aya di ibu-ibu karesep bapak-bapak disebut naon jagoran naon santri naon kitu berlaku nyawa kita daud keluar maneh tah lamun pengajian insidentil tah kadang-kadang aya jamaah getol hadir karena tempat pengajian rutin antara kaliwat pengajian insidentil sebenarnya selalu dihadiran nepi ka ngabogakeun nepi ka ngarasakeun kaget jalma anu teu daek ngaji nempo jalma kanu getol ngaji sing goreng rek naras ka bapak-bapak upami bapak-bapak gaduh tatangga urang jalma Islam semodel urang getol hadir karena tempat pengajian kaget entong kaget toh naras na ibu upami ibu gaduh tatangga ibu sarua jalma Islam cara model ibu KTP-na Islam aya di lingkungan Islam getol talat ilmu kaget entong wajar jeung munasabah nu ngaran jalma Islam daek tolab sabab Rasulullah dawuhkeun talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin bahkan tolab ilmu teh dipadukeun ka muslim pamegat sareng ka muslim istri berarti nu ngaran jalma Islam kudu daek tolab atau tong kakek jalma Islam daek tolab ilmu ngan sawangsuna lamun bapak gaduh tatangga bapak sarua Islam jeung urang aya di lingkungan Islam dan si eta mah batur mah rabul ka madrasah waktu rutinan si eta mah kakang jadog hareupeun TV kaget tuh kaget tuh ibu sok aya kadang-kadang waktu rutinan batur hadir ka madrasah jalma nu cicing hareupeun TV sok aya kadang-kadang ibu teh bisa kabudak majikan ngaji kayak ngaji ay main waktu ngaji kalau anak jadog hareupeun TV sok anu itu tah
budak mah titah ngaji inung nama nonton TV bapak nanya gitu deui pengajian hante beuki kecara kana semendi samper pangaosan alasan nyari sampean kecara kana hiburan jauh ke kukurusukan baner komo lamun aya wayang jauh ke di teang masjid musola corencang tiluan ke ujung tihang Allahu Akbar salat subuh nu adan adengan nu qomat adengan nu imam adengan nu makmum adengan ayat tukangan eta ge ngajajar duaan tihang si horeng atuh tungtungna mah jadi adengan teh adengan sangsara mudah-mudahan di dieu ulah aya adengan sangsara amin nu dimaksud adengan sangsara teh umat kusorangan adan kusorangan nakokoh kusorangan ngimaman kusorangan ngamakmum sorangan nu kitu teh adengan sangsara tak singkarunya adengan ulah sina sangsara Pak dukung bantu kurang waktu sholat berjamaah bereng waktu ratinana bereng waktu berderong royong bereng waktu ngabangun bereng dibantu alhamdulillah di dia mah kira-kira aja mana benernya alhamdulillah kirina masjidna megah madrasahna sakedeung ge anggeus insyaallah pasantrenna sakedeung menterek insyaallah mudah-mudahan kiai di khususna sing beunghar ilmu beunghar harta beunghar hate beunghar atuh ku masyarakat jeung pesantren amin ya Allah ya rabbal alamin tah kadang-kadang loba jamaah teh lebih kaget cenah eta jamaah nempo ka ku getol tolak ilmu padahal tong kaget pamun urang ngaku jamaah Islam daek tolak ilmu sahabat eta mah geus ngajadikeun kewajiban contoh kieu ibu gaduh hayam teh Bu terang hayam walar atuh nu lima dosa ibu-ibu terang hayam teh ari hayam biasa nyatuna kunaon kujukut lamun meri hayam nyatuna tu bukut lamun meri kututut parabna kututut hayamnya parabna inatuna kesalahannya lamun hayam parabna kunaon biasana kukut lamun meri lamun doma kujukut sok dilagukeun udah santriwani aya laguna lagukeun tonjang maraban hayam kuhut maraban mari kututut maraban mek kujukut maraban ibu bukan contoh ibu gaduh hayam 10 sikit nerima majah najajalkan nerima majah nadankan majah nagarmu nyatu esok-esok eta hayam ku ibu ditruk-truk beretak eta hayam nyamperkeun begitu eta hayam nyamperkeun tuluy diasongan huut sapaskom leutik begitu eta huut sapaskom leutik diasongkeun ka eta hayam dicorocok ku eta hayam nepi ka wedis teu nyesa saeutik-eutik acan kaget tong Bu kaget tong Pak entong wajar jeung munasabah nu ngaran hayam macokan kana Bu 3 hari kemudian eta hayam ku ibu ditutup deui beretak eta hayam nyamperkeun begitu eta hayam nyamperkeun 10 siki diasongan huut sabaskom leutik begitu huut sabaskom leutik diasongkeun ka eta hayam boro-boro ka dicorok-corok nepi ka ledis baik teh cohet-cohet acan kaget entong kaget dong Pak kaget bila mana bapak ibu ngerasakeun kaget ningali hayam geus tedaekeun kana huut teu jauh launa tingali liang taina bisa-bisa ngerai disebut eta hayam kutetel tah mangkana para kiai para ajengan urang boga masyarakat diajak sholat berjamaah hararese diajak rokinan hararese diajak gotong royong hararese di penta kudunan kerja rajaban heselere
di peta kudunan terbangunan hesemere berarti kata masyarakat kutetel di dia di DKM Albarti ngayakeun rojaban warga masyarakat setempat nu teu aya udur aya di imah teu hadir ka tempat berarti eta jelema kutetel urang ieu nu hadir kabeh sesa meuni kutetel meuni sesa tetel Bu meuni kutetel meuni sesa tetel alhamdulillah untung cenah hadir itu kasebut kutetel cek ibu tadi dijawab ngan sim kuring rek naros ka ibu nu dibaraksa Ibu lamun kanu hayang kutetel kudu dikumahakeun buncit kudu lapor meureun keur mangan 10 siki bari butuh keur mungah ditunakeun bebaran enak dipencit sementara lamun urang we hayang kutetel ulah kuat dipencit urang ubaran sugan cak tah sim kuring minangka tilago keungit datang aya tempat rek mawa ubar jeung rek matuan ngubaran para mantri, para dokter, minangkana para kiai, para ajengan satempat ieu bisi aya keneh warga masyarakat ieu kaserang panyakit tetelo agama eta panyakit tetelo agama teu beunang diubaran teu cager diubaran ku ajengan satempat ku kiai satempat ku ulama satempat malah madasin kuring matuan teu ditu ngubaran ke tempat malah Allah ngarasakeun cager amin ya Allah ya rabbal kan meureun tacek lamun di dieu panyakit tetelo agama geus rada banal hayang diubaran ku sim kuring supaya bisa cager kira-kira mah mawa obatna kudu rada matihnya ngan biasa rek naros ka bapak-bapak lamun urang gaduh panyawa geus rada banal ieu hayang obat anu matih datang ka apotek biasa obat anu anis nu pait berarti kembali sim kuring rada hukum pait kembali tuluy lamun ibu-ibu datang ke apotek hayang obat anu mati bari obat anu pahit biasana lamun rada mati hargana nu mah anu murah nah lamun hayang mati karena saya wayana bayarana kudu rada mahal kakana insyaallah mati aya murah mah male tepakan euy anu murah tapi mudah-mudahan murah bari murah meriah punya oh eta mah banyak meriah urusan eta mah kumaha panitia yang penting kita masih ada tapi ulah dianggap begitu. Tah, ayeuna teh keur musim loba panyakit tetelo agama. Jalma teu daek ngaji, jalma teu daek tolak ilmu, jalma teu daek hadir kana rotina eta teh panyakit tetelo agama. Naon sababna lamun urang jauh tina pengajian, lamun urang teu daek hadir kana rotina, urang teu daek datang ka madrasah, nu bakal akibatna urang bodoh dina agama naudo. Nu ngaran bodoh ibu bapak rugi lah ngaran bodoh mah ibu rugi tong boro-boro bodoh dina urusan agama bodoh dina urusan dunia rugi mana rugi nang bodoh di antarana rugi nang bodoh kahiji sok nyerakeun nu bodoh kadua nu bodoh mah sok tereh katipu ku batur bener teu Pak mana ibu contoh nyerakeun nu bodoh ayeuna lamun teh mah aya nu bodoh ieu urang dieu ini ka kota datang ka kota asup ka mall di mall teh aya karaje anu maju ku sorangan naon ngaranna leuwih di luhurna aya merek opan ad-adpan tanya urang dieu para dinaon tuh paling meuleum kue cenanya opan teh tanya urang dieu mah para ge meuleum ku aya we urang bule ibu rek naik kana lipang luhur rek asup kana opan eta si bodoh tapi kana gorowok si bodoh, hei boleh kamu jangan naik ke atas, kamu jangan masuk ke dalam open. Kalau kamu masuk ke dalam open, nanti kulit kamu akan terbakar, kulit kamu akan hitam. Eta si boleh tenawar tere-terene kalau berasuk karena open dan ulawang open. Barang iluhur, ayah orang negro anu hidung kulit tak turun ke hanap. Pan si boleh, si bodoh ngagorok nih, tuh siap boleh. Gara-gara siap tenawar kai, siap asup karena open, berarti siap dulu ngajar open. Tunggu nasihat keluar nih ke hanapnya kulit jadi hidung padahal eta mah urang ngarageun teh kadua mah nu bodoh mah bakal tereh katipu ku batur nepi ka aya cerita nini ya boga incu kuliah di PBB terang PBB urang dieu terang PBB teh Persatuan Babu-Babu kuliah di Jakarta Persatuan Babu-Babu notas kuliah di PBB asok beda langkah, beda tingkah, beda cetak malah katuna bahasa ge buka gaya tina asal tadi urang bahasa Sunda ge nepi ka diganti ku bahasa Indonesia nepi aya kajadian notas kuliah di PBB ditanya ku bapak-bapak dina mobil
Neng ari neng wihna balik ka mana? Saya mah cenah pulangnya mau ke air muncrat. Si orang kurang Cicurug bagu. Dugi ka air muncrat. Nu saurang di mah ditanya ari neng cenah wihna balik ka mana? Saya mah pulangnya mau ke Bukit Keriting. Si orang kurang Pasir Galing. Nusa urang ditanya ku bapak-bapak ari neng cenah wihna balik ka mana? Saya mah pulangnya mau ke Danau Besar. Si orang kurang rawa gede dulu itu. Barang eta nu kos kuliah di PBB di perjalanan palamun di Jakarta ngaliwat kota Cipanas. Di kota Cipanas lamun seret jam Isya tadi itu jam 8 tadi itu sok aya sisi jalan teh ibu beda kantor polisi taseng kuning sok sering ningali. Lamun ieu Kuleman kalarsan di daerah Cipanas sering ke daerah Kaliba Gunung Batu sana Sejabina jam ayeuna 11 teh geus aya we ngarek-rek sisi jalan make calana poket make kaos ayeuna buntung beungeut teh camah hokos caruh bulan ditanya ka supir pir ari eta cetek awet teh naon maksudna sisi jalan teh nungan angkot lain nungan angkot cenah eta mah nungan konsumen nama kenungan konsumen pan cenah eta teh mun teu apal mah jablay teh dongdo teh sengseong kuku kumal malam oh dongdo cenah kanu kitu dongdo teh sabar cenah pir ari harga dongdo harga jablay teu kira cenah nu sisi jalan kieu mah murah cenah targetna ngan kumaha waktu lamun jam 8 cenah targetna teh sakali jerkut jojok toto jadi lamun cukup 50.000 cenah turun jam 8 benang cenah 40.000 turun jam 10 benang cenah 30.000 turun jam 11 benang cenah 20.000 jam 12 mah benang 10.000 di jam 12 itu mah jam 1 jam 2 konsumen can aya ngarokok geus aya ngopi geus aya cuaca geus tiris 5.000 ge cenah beunang astagfirullahaladzim harga diri menang 5.000 kade teh sangriat mun aya ulah nepi ka harga diri beunang ku duit 5.000 nepi ka benang 5.000 malah nepi ka dikritik nih ku santri mah apa mah kritikanana apa teh santri kritikan jablay apa teu caritakeun tong lamun urang boga duit 5.000 bisa meuli martabak bau berbulu sakali main bonusna 2 susu lumayan gacelen anu nyari huntu biwir jeding loba teuing nu ngemotan susu repet loba teuing nu ngagacelan barang loncer loba teuing ngasaan ceuk si upet geus ngasaan 2 kali ceuk si wan 3 kali ceuk ejat mah getekna luar biasa jap malaya jap lagi di rumah malaya jap lagi mal insya Allah tak caritana eta nu tos kuliah di PBB wih ka bumi na hari waswas kali ini nah ma di kota mah cenah loba jablay naon cenah nyai jablay teh awewe garulis kumaha ceuk singingina da bodoh teh nyaho ngaran tamu rupa atuh cenah nyai ai kitu mah emak oge digelar wangi keur waktu ngora mah cenah harita pang jablay-jablayna nepi ka aya disebut pang jablay-jablayna gara-gara bot samur mana jablay teh geulis itu rugi na bodoh apalagi lamun kurang bodoh dina agama sehingga Sayyidina Ali ngadaukeun al musibatu adimatun ari musibah anu paling pahara lain bae terjadi tsunami di Aceh lain bae terjadi lumpur lapindo lain bae terjadi gempa di Jogja lain bae kareta api dijadikeun lain bae kapal udara nyungsep tapi musibah anu paling pahara adalah ajah lupidin di mana jama bodoh dina agama itu musibah anu paling pahara Pak musibah anu luar biasa lamun urang bodoh dina agama urang ngagaduhan putra ngagaduhan putu ngagaduhan anak itu bodoh dina agama itu sebagai musibah kalau jadi orang tua maka sing waspada urang ulah sampai gaduh putra putu bodoh dina agama gara-gara teu diarahkeun kana pendidikan agama sabab lamun urang boga anak itu bodoh dina agama sebagai orang tua anak musibah terkecuali dari kepun lagi terjadi air anak itu urang mun bodoh dina agama itu ngajadikeun musibah luar biasa dugi ka aya hiji keterangan manis tara'ahu ra'iyatan falam yahud bin nasihah
lam yurih raihatal jannah manistar aku rakyatan sajama anu dipercaya ku Gusti Allah sebagai pengangon inung bapak ngangon kalau jadi anak salaki ngangon kalau jadi pamajikan RT ngangon ka masyarakat SKR teang kadus ngangon ka masyarakat sakadus sunat lurah ngangon ka masyarakat sakalur rahan RW ngangon ka masyarakat SKR RW ngangon ka masyarakat SKR wean gitu mereka tahu ya namanya kabeh bakal ditanya tina ngangonan kiai ngangon ka masyarakat mun deka tidak ngangon sakada eman lamun di deka teh ngangon sakadekatean setiap pengangon bakal ditanyakeun dina bidang angonanna terutama dina segi agama tong jauh-jauh kurang sebagai orang tua nu jadi bapak ngangon kalau jadi anak nu jadi aki ngangon kalau jadi incu nu jadi salaki ngangon kalau jadi pamajikan palam yahuta binasia lamun teu bisa ngabimbing dina bidang agama budak urang teu bener salatna budak urang teu bener wuduna budak urang teu bener maca Qur'ana budak urang teu bener akhlak kalakuanana gara-gara urang teu dibina dina segi agama dipasrahkeun ka ajengan mangka tunggu jaga di yaumul kiamah sok sanajan indung bapana radu tukur dadastaran gagal ibadah Allah tapi lamun ngawin anak itu pada dina agama lam yuri raya tajana mual beri-beri ngamu sesegitan surga pun bila lagi ngasukna ka surga naudhu ngamu sengit lagi sesegitan surga bapak mali beri ngamu komo asukna ka surga sabab bakal dijongkrokeun ku eta anak cek eta anak engke bakal ngadakwa di alam akhirat Gusti abdi akibat ngabodo ieu teu bener salat teu bener maca Quran teu bener wudu teu bener alak-alakan gara-gara abdi ku inung bapak teu dipapatahan jeung gara-gara abdi ku inung bapak teu dipesarenkeun ka ajengan teu dipasantrenkeun nu akhirna abdi bodoh dina agama mangka kabodohan abdi lain hayang abdi tapi sumada mata kabalahan inung bapak abdi sok sanajan inung bapak narek diasupkeun ka surga ceuk eta anak abdi teu ridho kudu asup ka neraka sorangan terkecuali hayang dibarengan ku inung bapak abdi anu ngabodohkeun abdi wayahna inung bapana moal asup ka surga sehingga kudu marengan ka anakna ka neraka naudhu makasih waspada tahta putra ayeuna geus musim jalma teh dina ngadidik kanu jadi anak teh berat sabelah lah terus terang berat sabelah mana berat sabelah kadang-kadang budak asup SMP asup sanawiyah teu ngaji diangkat bener teh budak asup SMP asup sanawiyah teu rek ngaji diangkatkeun sawarehna tapi lamun budak teu rek sakola kadang-kadang dijurung-jurung budak terek sekolah gara-gara hayang make motor tah motorna budak terek sekolah gara-gara hayang HP tah HP-na budak terek sekolah gara-gara goreng ayeuna bajuna tah ganti bajuna budak terek sekolah gara-gara goreng sepatuna rusak sepatuna tah ganti sepatuna tapi kadang-kadang budak terek ngaji kusabab diperta kudunan tur ajengan tembelah kudu adu kudu nama tong ngaji cenah maneh teh sakalian ayeuna kitu baru ngajar ay tengah lima budak teh disuruh-suruh tah lamun kitu berat sabelah sedangkan nu paling pokok budak urang kudu ngarti dina segi agama man taroka waladan jahilan bibir kana ismu alai di mana madaja meninggalkeun anak itu anu bodoh dina agama galatuk mau jadi bapana geus ngajalopong di alam kubur mangka dosa teu benerna ibadahna eta anak dosa teu bener akhlak kalakuan eta anak dosa teu benerna salat eta anak dosa teu benerna maca Qur'an eta anak gara-gara teu dididik kunaon jadi inung bapana maka ngagolontor dosana ka alam kubur nu jadi inung bapana naudhu maka orang kudu waspada dina segi ngadidik kalau jantan putra putu terutama dina agama maka jadi alhamdulillah aya saran agama aya madrasahna aya pasantren sok murah kali urang asupkeun ka pasantren asupkeun ka madrasah waktu sakola waktu ngaji ulah gara-gara sakola budak terek ngaji diantar supaya matang pendidikan urang kali urang dina segi agama jeung dina segi pendidikan umum matang dua-duana ngarti kana agama ngerti karena segi pendidikan umum insya Allah. Nah kadang-kadang banyak kita jual agama teh loba keneh bapak jalma anu masih keneh jauh tina tempat pengajian tapi sembari pencantan di dieu insya Allah pada tararigin karena waktu pengajian alhamdulillah. Kadang-kadang aya oge banyak kita teh ibu bapak
masih kena sok aya di saware tempat mah jama anu belang betong kena kana sholat di dia aya kana sok belang betong sholat tak sok aya di dia belang betong kena sholat sok aya moal insyaallah mah ngan bisi masih kena aya di dia sok belang betong kena kana sholat sok ingat simkureun kana hiji cerita zaman baheula caritakan dong caritakan dong Pak aya hiji cerita zaman baheula ibu ceritana aya kuda nungtun saung disebutna sado atau delman terang ibu sado teh sado atau disebutna delman dia eta sado aya kusiran kusirna jalma kuda apa jalma eta si kuda dicepret ku eta kusir beretak lumpat kira-kira geus 200 meter eta tempat eta kusir kuda eureun rasa kedeung aya non pak kusir teu kuat cenah aing dah hayang minum sok atuh cenah Pak Kusir minum heula kusirna contohkeun meureun kembali beres eta kusir minum cepret di kuda beretak lompat kira-kira 200 meter eta tempat eta si kuda eta si kusir ngagenteraan di ka eta kuda-kuda ada di sakedeung ayana cenah Pak Kusir teu kuat cenah aing hayang dahar sok atuh cenah Pak Kusir dahar heula kusir contohkeun daharna kumu balik da kusabab urusanmu dina mejana ada teu kontak jeung panitia cai nu aya cai deui urang minum beres eta kusir dahar tuluy eta kuda dicepret deui beretak lumpat kira-kira 200 meter ke eta tempat eta kuda ibu nguping sorak nu ka kuping eta kuda hayya 'alas shalah sorangan Bu sorangan Pak suara ada eta si kuda nyengkapkeun sirahna ngiplikeun cepilna ngupingkeun ngangabaskeun eta sorak nu akhirna eta kuda penasaran tumanya ka eta kusir ceuk kuda Pak Kusir ari dieu suara naon ngahalieur tengah poe nepi ka raos ka kupingna disebut suara sinen lain disebut suara dalam lain eta suara naon ceuk Kusir bisa teu apal eta teh kuda suara adan oh cenah suara adan eta teh nya suara adan ari adan teh maksudna naon cenah Pak Kusir ceuk Kusir ka kuda ari adan teh cenah kuda ngabejaan geus datang waktu salat mun adan lohor ngabejaan geus datang waktu salat lohor mun adan asar geus ngabejaan geus datang waktu salat asar mun adan maghrib ngabejaan geus datang waktu salat maghrib mun adan subuh ngabejaan geus datang waktu salat subuh ari salat cenah naon Pak Kusir penasaran eta kuda ari ngaran salat teh cenah kuda ceuk ulama diterangkeun dina kitab aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim pirang-pirang ucapan jeung pirang-pirang pagawean nu dimimitian ku takbir dituntungan ku alak salam itu ngaranna salat ari tujuan salat cenah naon Pak Kusir tujuan salat teh ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah ngabdikeun diri ka Gusti Allah ku ngalaksanakeun kapaduan ti Allah nyaeta salat 5 waktu ari eta cenah ceuk budak penasaran kene ka Kusir ari asal usulna salat di mana cenah Pak Kusir ceuk eta Kusir kuda bisi ajan hayang apal asal usulna salat hasil daripada Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi diisrakeun ku Gusti Allah ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teras di Masjidil Aqsa dimirajkeun ka langit ka hiji sampai ka langit ka 7 sampai ka Rabbul Mustawan sampai ka Sidratul Muntaha sampai ka Alam Malakut nu uihna Kangjeng Rasul dipasihan beban ti Gusti Allah salat 5 waktu nu asal tadina 50 salatan tapi diunjukkeun di Gusti Allah ku Kangjeng Rasul ka Gusti Allah atas perintah Kanjeng Nabi Musa wasilana supaya eta salat diringankeun ku Allah tina 50 salatan nu akhirna ditentukeun salat 5 salatan tapi sok sanajan 5 salatan pahalana sami sareng 50 salatan sabab hiji dibalas 10 berarti 5 kali 10 50 alhamdulillah kalau makan jalan lima itu jadi ringan pagawean unsur ganjaran di double ke Allah
Oh gitu sekitar kuda nanti apa itu mah Pak Kusir eta cenah Pak Kusir aya nu kudu ngalaksanakeun salat saha cek kusir ka kuda nu kudu ngalaksanakeun salat teh cenah jelema naon sababna cenah Pak Kusir para jelema kudu ngalaksanakeun salat sabab jelema dipasian jiwa raga anu sampurna dipasian akal anu normal dipasian pikiran anu murni dipasian adeg pangadeg anu hade sampe sehingga Allah ngadawkeun walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim yakti kami agung ngadamal manusia kawan adeg pangadeg anu hade sampe kawan jiwa raga anu sampurna ku sabab itu manusia pantas ngalaksanakeun salat hari abdi cenah Pak Kusir kuda kudu sholat entong cenah mah mah ada kuda satu mah kudu sholat kuda teu kudu sholat muning teu kudu sholat embek teu kudu sholat doma teu kudu sholat sapi teu kudu sholat mata lamun aya jama belang betong sholat tinggal panca kaki jeung sapi ari sia kitu jeung sapi teh baris wa baris paman tinggal nanya kitunya banyak non beda apa lah kesalahan oh gitu kahartos atau cenah Pak Kusir gitu mah ke cenah Pak Kusir abdi bade naros ka Pak Kusir ayeuna ari Pak Kusir cenah ayeuna erek salat cenah moal ceuk eta Kusir budak tong loba beca uing teh cenah ayeuna teh moal salat kago keur ngara duit ai ceuk budak kumaha cenah ibu atuh ari kitu mah Pak Kusir teh sarami sareng abdi kata sebab kata sebut cek udah teh cenah Pak Kusir teh lamun kitu mah sami sareng abdi berarti lamun aya jalma pedah keur di sawah katungkul ku paculeun keur di sawah katungkul ku garpuheun keur di kebon katungkul ayeuna garpuheun ibu-ibu di sawah katungkul ku rameteun katungkul ku tanureun katungkul ku gebueun datang waktu salat wani ninggalkeun salat berarti lamun kitu hirup kawas kuda pejabat terek salat disebut pejabat kuda masyarakat terek salat disebut masyarakat kuda haji terek salat disebut haji kuda dubunghar terek salat disebut dubunghar kuda ceng ibu-ibu teh Allah tarik teh nu bilang betong salat teh cenah caroge abdi berarti ibu-ibu gaduh caroge kuda ceng bapak-bapak teh cenah anu pulang betong salat teh cenah caroge abdi baju abdi ulah tarik teh berarti bapak-bapak ngagaduhan bojo kuda ada cenah kudana pelem betul itu pelem masih kendaraan diserupakan kana kuda lamun ningali zaman riwayat Kangjeng Rasul sewaktu Kangjeng Rasul jumeneng nuju Gunung Catur sareng para sahabat di masjid kadongkapan hiji pemuda urang Arab eta pemuda urang Arab dongkap ka masjid ngahdeus ka Kangjeng Rasul rawah riwih jiga kusunu sedih hamarurung jiga nu bingung kumanuar jiga nu susah memang benar eta pemuda keur susah keur bingung keur aya sedih naon kesedihan eta pemuda naon kebingungan eta pemuda ku sabab ditinggalkeun pupus kudu janten ramana teu acan aya nu ngurusan pan biasa lamun urang ge ditinggalkeun maot ku bapak sok datang ka ajengan banyak ibu lamun ibu-ibu dikantunkeun pupus ku caroge sok ngabejaan saha ajengan bener teh ajengan datang ka ajengan boga bapak maot datang ka ajengan boga anak erek kawin datang ke ajengan hayang dihadina benar nu dikawinkeun hamil rek 7 bulan datang ke ajengan nu di 7 bulan keun waktuna ayeuna ngalahirkeun hese kaluar minta doa ke ajengan beres ayeuna ngalahirkeun kaluar orok alam dunia hayang marhaba hayang dipimpin ku ajengan galetuk maot kinung bapak datang ke ajengan hayang pangurusankeun benar jadi ajengan teh selalu dipika butuh ku urang teh bener teh mata kacida boroona kacida belegugna lamun aya jalma sok ngewa ka ajau aya di dieu ngewa ka ajengan aya moal insya urang dia resep teh ibu ka ajengan resep teh kaki resep teh ibu-ibu resep kaki aya resep naon resep mere resep menta resep naon resep naon nya ka ajengan nya teh nya naon nya mere naon di rumah nya mere resep menta ka ajengan teh pemulaman ka nyawan rek kawanangan anggeus nurukeun mobil ti hareupeun imah duh cenah urang ka mana cenah ayeuna
Cek teh kemarin yang Tegal Bulut saya tuh itu Tegal Bulut pasti cenanya lo jauh gitu mah cenah mau kakak kira-kira mah saya temerin mawar sugan pas tadi direk irit ke dulurun kan mobil tina garasi cenah orangan mana cenah ayeuna mah cenah teh ka itu ka mana itu ka gelar ruang cenah jauh pasti cenah jauh mah cenanya abah kakak cenanya teuing kumaha panitia mah pedal mah dan biasana mah asep sok abah kakak itu onangan teh kitu biasana ngan ai di dieu mah dukan biasakeun dukan henteu mah bisi di dieu teh dibiasakeun bak kakak mah teu mah hirupna lah kardusan itu pelak itu sok muru-muru datang teh wale mah tapi sing kuring bunga we mun alik teu onangan komo mobil ayeuna pangmukakeun betatang mah dus pangnyokot sok baruka teh sok dahar nya ku rezeki mah da rezeki sararea mata lamun rek kurang bere teh kasih kuring mah ulah aku kudu loba sakali anu ban muru-muruna gitu saja bati anak pamajikan teh maka jeung budak sarti malah kurung tatangga di luar mah tah sok datang ka ajengan nyewa ka ajengan teh ulang lewat ke ajengan sahabat ajengan teh dipika butuh kurang tak urang kadang-kadang datang ke ajengan mun urang kamautan assalamualaikum waalaikumsalam ayeuna cenah mah nganawi cenah ka ajengan abdi teh ayeuna teh gaduh pun lama pupus hoyong pangurusankeun urusan ieu ajengan bener tuh teu mimiti ayeuna ngadusan bungkus nyolatan malah aya anyogna di ditu mah aya nurus tunyung jelema anu canu ka masjid waktu modal yang dibawa ka masjid di ditu teuing aya di dieu sarua kira-kira eta urus tunyung kula warga teu boga pikiran kitu nama boga bapak canu ka masjid waktu modal hayang dibawa ka masjid buari deueun doang teu mayit mah heuh aja teh yang di masjid cenah ka nyalatan bari di datang ka masjid eta mayit teu boga pikiran hayang ngajadog panghareupna teuing hayang ci anu tara ka masjid mau hayang ngajadog ge hareup geus kajot teh di luar tina teras di luar di emper heuh ieu mah cicing hayang panghareupna di salatan hayang di masjid padahal ka masjid keur hirupna tara masih leuheung anu getol ka mas maka lamun urang hayang ke geus maot di salatan ka di masjid bapak-bapak supaya masjidna bungaheun masjidna ridoeun maitna ridoeun urang keur hirup kudu daek ka mas iya mah keur hirup tara ka masjid keur hirup tara ka madrasah aya geus modal hayang dibawa ka masjid ceuk masjid teh di mana wae cenah maneh teh karek amplop jeung uing meureun bisa ngomong kitu yang cenah tegak ka emot sia cenah hayang ngajadog di hareup teh biasana ge tara teh hirup oke mata nu tara ka masjid lah di tepas masjidnya salatan lagi buh deui tuman urang dan untung urang dia mah arasot ka masjid alhamdulillah cek ajengan teh siap ya ajengan ge urusan tapi ajengan mah teh bijaksana laras ajengan bijaksananya besok ka masjid nu tara ka masjid akhlak bersalatan di masjid cenah karunya supaya urang nyolatan butuh keuntungan keur mayit loba anu nyolat nu tara ka madrasah ge betul kedua ngaji cenah bareng bae ka masjid bijaksana ajengan mah kurang kumaha tapi sok aya we teh eta jaman teh ka kiai anu sok sentimen kadang-kadang mun kiai nerangkeun hukum anu pait-pait teh mah jatuh fanatik bener teu majat bahasana teh geus secara ajengan tong make loba cogetan tong make fanatik da ieu mah resep aing main judi nguseup resep ajengan marepe tong make fanatik masing-masing sakaya bahasa itu masing-masing sakaya lamun aya warga masyarakat ngabahasakeun masing-masing catat kiai keun bener mending urang masing-masing waktu pare pamajikanna datang anakna datang hayang pangurusan tong dilayanan bejakeun ka mai anu maot keun hirup ngajak masing-masing esok maot aya namanya kusorangan mungkus maneh kusorangan ngaluang maneh kusorangan angkat sakaya mewek keluargana angkat warah angguran sakalian kira-kira satu jam gitu aku udah diwarah jalma ieu mah untung ngeureun anakna pinter bukan mobil oke bae atuh cenah mah ari bapak urang anu pangadusankeun macam ajengan memang beureun bapak urang tadina kalau pas ngomong ngajak masing-masing jeung ajengan kebecan urang hanyatkeun cenah kana mobil aya urang bawa stem mani ada stem beuh di kanya mani ada stem sekalian mani anggur stem terus itu langsung banyak rap nabi sepenuhnya bukan ekor supaya tergaring langsung aina balur boda langsung tuna dina resnar langsung aina tuna dina resnar make cap persialiaan kreditan mayit itu sekalian kayaknya nah sekalian masing-masing eta jalan malah kadang-kadang dia mah dieureutkeun digegerkeun ku ajengan masing-masing ajengan da moal ngarugikeun ka ajengan cenah majat teh
sok aya nu sok aya di sawareh tempat sok aya bahasa kitu. Padahal cek satu ngarugikeun. Contoh lamun aya di hiji tempat jelema teu salat saurang dosana kabagean 40 suhun ka belah katuhu, 40 suhun ka belah kenca, 40 suhun ka belah hareup, 40 suhun ka belah tukang, kabagean dosana uteu teu salat saurang lamun teu ingkar dina hate. Tinggal di kitab Sulaiman Taufik aya dina sareng dari terangkeun. Kita sok aya bahasa masing-masing, tapi di dalam mal insya Allah kau tahu mesti itu ajangan diurusan ajangan bijaksana mana yang bungkus salatan sekalian cenakan ajangan yang pang tahlil kan pimpin tahlil ajangan benar deh adika ingatan teki ajangan tos tahlil tebira mere jarum coklat setengah bungkus tapi paling lobana kadang-kadang sawah nama 2 batang saja masyarakat sarimi 2 siki ale-ale 2 siki roti 2 siki kalau dihitung atur kira-kira dia lawan masyarakatnya biasa sarimi hiji ale-ale hiji roti hiji jarum coklat sabatang da ieu biasa ilhan ya punya lamun dinu tahlil teh burak jeung bala-bala teh tos teu lakunya ayeuna mah sarimi nu lakuna teh mangsadena sarimi malah sarimi masuk hidung lamun aya manuk sirik ancuing disada di luhur tah cenah euy manuk sarimi geus disada euy cenah naon sabana beda cenah isara mun aya sirik ancuing disada eta teh nandakeun rek aya lamun aya manuk bu disada nandakeun rek aya nu leunuh cenah tu hamil cenah aja tuturingan eta manuk bu rek aya nu hamil lebih kaya kejadian aya manuk bu disada dina tangkal mangah kabenaran eta meureun si pangajak eta sipir bumi teh anyarkeun eta ngalahirkeun eta kasalakina nepi ka ngamreng akang tah cenah manuk bu disada di pipir ka itu gebakeun baredogan apa macam itu di baredogan pokona mah cenah aing masih kana nyari urut ka juru teh anyarkeun eta tuh cenah itu cenah kaburan sekolah cenah hese tautan hamil cenah sila lain orang tidak bukan dia mah tuh cenah sekolah sinini saton cenah tan hamil geus 10 tahunan geus cenah sina itu tong di dieu aing mah cenah anyarkeun nyari terus ngalahirkeun baredogan eta bu ku batu lumpat bu datang karut cek gua pindah ka tangga rambutan ngomong hakikat nama cekut eta jelema anu rus tunjung ngadon baredogan ka aing naon hubunganna cenah hamil jeung aing da sabenerna cuma tak hamil mah cenah lain aing tah numutna jero kolor cenah ieu mah si ibu mah aributna tanggal mangah di baredogan cenah jauh si mung hamil aributna jero kolor dicook wae atuh hamil deui lamun mung hamil ikut carana rek sare mawa panglebug 2 meter makanya cek salakina balik di masjid nyampak di kamar malah gerang aya kai 2 meter jangan cenah ieu nu budak make cenah aya kai di kamar pokona mah bisa aya bueuk cenah nyampeurkeun ku aing moal ditanya digebuk cenah bueukna insyaallah moal hamil da masuk kutu dengan tamanuk sarimi cenah wajah kesir ancuing oge beda biasana meureun sok aya isarah rek aya nu mah niat teh beres mata puluh kadang-kadang masyarakat sok aya kaingetan ka jeung nya sok aya nya sok eta di dieu beres teh matang puluh datang ka dengan assalamualaikum waalaikumsalam cenah dengan aya naon cenah ka atau aya naon cenah bi manawi cenah mangajengan abdi teh dongkap ka dieu teh kahijina bade nganuhunkeun ka karsana ka ajengan anu parantos biasa ngabantos di langkah mulasara jenazah pun lama ti kawitugna dugi ka tujuhna dugi ka tahlil ngajaga dugi ka matang tuluhna kaduana abdi teh bade nuhkeun hapunteuna katiruna mah abdi teh ayeuna bade medaan kahijina abdi teh bade nganuhunkeun kaduana nyukeun hapunteuna abdi teh tiasa mapari imbalan kana kasayang dina mangajengan katiruna mah ieu teh abdi teh aya kaemutan hoyong sedekah ka ajengan sarehing pun rama teh ngantunkeun teh ngantunkeun sinyang atnas nu geus laas pamilihan anakna baju takwa anu geus dekil kopea hideung anu geus beureum dibuateun ieu teh cenah hatur lumajeng bade nyodakohan pun rama sareng ngantunkeun angoan tilas pun rama hoyong dimangpaatkeun ku karesnakan ajengan rajeun ka ajengan anu geus teumbeuh ngurusan mayit ti mimiti nepi ka matang puluh mere pakaian ge urut numon aya di dieu kitu aya di dia yang sok meru teu maot Maria rajeun mere ge urut nu maot eta mah ngahinakeun bagong aing mah teu aya narimana ge komo nu paehna bulu jeung hapuran sanget narimana ge aing ieu mah ngahinakeun eta ka ajengan lamun ere aya kaingatan ka ajengan lain urut nu maot nah
poe ayeuna ka pasar, kemana di ka pasar? Kemana? Ka pasar di kemana? Ini kana Gelasari, meri samping atlasnya nu standar ieu teh, halus teh, murah meriah ieu, 100.000. Meri baju koko model ieu 120.000, meri kopiah ieu 50.000, sorban 150.000, bungkus ku koran, bawa ka ajengan cara model tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam cek ajengan. Ayeuna cenah Kang, manawi abdi teh dongkapkan di teh ka hiji bade nganuhunkeun ka karsana Kang ajengan anu parantos urusan jenazahna pun rama ti kawidupna dugi ka tahlilna dugi ka tujuhna matang puluna ngajajuanana ngapu ka matang puluna kaduana abdi teh bade hapeun tengah parantos ngabadega sare abdi teh tiasa mata ditinggalan kana kasihan kana ajengan katiluna abdi teh sengaja ieu teh meser sinyal ka pasar meser acu meser sorban meser peci hoyong nyodakohan hoyong ngajariahan pun rama malah mandar ganjaranana didugikeun ka ayeuna pun rama anu parantos di alam barja ieu angon hoyong diango bukan ajengan diango na tepan diango kana mingonan diango ruang riung kasayan cing kira-kira lamun kitu alus henteu kira-kira eta pakaian teh nu dibikeun ka ajengan bakal dipake moal dipake kira-kira ganjaran ngocor alam kubur moal ngocor erek itu moal insya ai mere urut lupa satu ajengan lagi komen borangan makmungan nepangi di dulu ieu mah kira-kira ari nu maot jangkung badak ari ajengan leutik cara duing cara Kang Rohmanta bere meureun mah ari baju jas di urut nu maot tu jangkung badak pasti dipake ku ajengan atuh jasna teh logor. Mata lamun aya ajengan make jas logor kaciri tah ti paeh moal buat jas. Kadang-kadang atawa anu mau kaleutik cara wing ari ajengan meureun jangkung badak cara palurah montok duit tamangan montokna aya magikeun meureun ajengan anu montok atuh dipake jasna teh seret. Mata lamun aya ajengan make jas seret eta jas tinu maka kuing mah pas baju teh sabab meunang meuli terus terang kitu paeh. Tah kitu cenah gambar tak urang ge kitu tah eta ge pemuda orang Arab dongkap ka Kanjeng Rasul hoyong pangurusankeun ramana jenazah ramana surga Kanjeng Rasul nya atuh lamun kitu kembali cenah kaula turek niwarangan sahabat Abu Bakar sareng Sayyidina Umar sareng anu sanesna giridik sahabat Abu Bakar sareng Sayyidina Umar sareng sanesna dongkap ngabujeun ka jenazahna eta rama si pemuda urang Arab. Kan biasa lamun jenazah teh sok dirulubannya kusinyang atau kulawan barang dibuka ibu eta ruruna jenazah katingali ku sahabat Abu Bakar sareng Sayyidina Umar eta mayit kaget mana kagetna ari seret dada tahana rupa jelma biasa seret beuheung ka luhur disalin ku rupa begu anu hideung nu pikasieunna udu ngecat langsung Abu Bakar tuan-tuan urusan dulu. Terus Abu Bakar tunjukkan ke Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, kaulah teu ikhlas, kaulah teu tega ningali eta jenazah ramat si eta pemuda. Geuning cenah utusan Allah eta jenazah teh ari kahanap mah biasa jelema ngan kaluhurna disalin rupa bogokan hideung nu pikasieun. Kumargi kitu mangga ayeuna bujang ku salira tunjukkeun ka Gusti Allah supaya eta mayit dirobah di rupa jalma biasa. Terus bukan ya Rasul dipujeng. Terus eta jenazah dibuka dulukna ai jarek eta teh nya eta tinggal ku Kanjeng Rasul bahkan sirahna geus diganti rupa buku anu hideung nu pikasieunna. Terus Kanjeng Rasul angkat tangan ngadua ka Gusti Allah nu dimaksud supaya eta jenazah dirubah di rupana saperti rupa biasa ngan hanyakal lain berarti doa Rasul teu dijabah nandakeun eta hinana jalma rupana eta mayit aweuna rupa buku anu hideung nu pikasieunna. Ayeuna tuluy ku Kanjeng Rasul di adusan tuluy dibungkus, tuluy disolatan, tuluy dikubur. Beres ngubur, Kanjeng Rasul naros eta pemuda. Wahai pemuda, ari ieu Bapak anjeun keur waktu hirupna kumaha kalakuanana. Ya cenah biasa-biasa we. Akur jeung tatangna akur. Daek mere maweh kapakeun miskin oh berehan cenah. Daek gotong royong pamata mah kana kaalusan daek. Kumaha cenah dina masalah salatna daekeun ka masjid manawi cenah jeung masjid mah teu wauheun di baheula ge salat mah cenah belang betong nepi ka ayeuna. Oh asal Kanjeng Rasul da itu mah pantas tak ieu teh cenah Bapak anjeun teh gara-gara belang betong salat rupana ku Allah dirobah. Nabi Rasul langsung sahabat langsung apembar kepada sahabat ya ashabi tenduru halaman taroka
salat wahai sahabatku tinggal di tingkah jalma anu keur waktu di alam dunia wani barang betong salat maka di akhirat bakal digatur pakudu anu hidup nu pikasieuna naudu maka dina hiji waktu sahabat kantos tumaros ibu ka Kanjeng Rasul ya Rasulullah kumaha lamun aya umat salira keur waktu di alam dunia wani ninggalkeun salat fardu tong boro 3 ka 4 sawaktu wani ninggalkeun salat fardu dari teu aya udud teu dikodoan kumaha sangsina saur Kanjeng Rasul sangsina umat kaula namun wani meninggalkan sholat fardu sawaktu keur waktu di alam dunia bari teu aya udur tur teu ditobatan maka sangsina jaga di alam akhirat mun teu meunang pangampura Allah bakal diasupkeun ka nerakana sakali teu sholat minimal 80 tahun di nerakana dituna 100 tahun na udur tuluy cenah kumaha geus dikaresakeun asup ka neraka begitu asup ka neraka di neraka bakal disiksa siksaan paling ringan bakal disadiakeun hiji tarupa dalam arti senal tina besi tuluy eta senal tina besi anu hurung aya di neraka begitu dipake kamareka antal kana dampak suguna langsung kontak panas sampai kang golok anak polokna na unduh ku saking parahna eta siksa ninggalkeun salat sawa maka mudah-mudahan urang dieu sing tigin kana ngalaksanakeun salat insya sabab kalau kadaukeun inna sholata kana alal mukminina kitaban mawquta saetuna salat itu adalah kapaduan ti Gusti Allah anu di waktu-waktu bari merenah waktu salat teh nyapanya merenahnya lamun ditarima ku akal anu normal ditarima ku pikiran anu murni datangna waktu salat teh merenah ibu mana merenahna salat lohor waktu capek gawe bener teh capek gawe kereun heula ini kaca itu wudu tuluy salat asar waktu reureuh gawe bener geus reureuh lain sasar mah salat maghrib waktu sararimpe bener teh bu waktu simpenya salat isya salat memeh sare salat subuh salat hudang sare merenah salat lohor, salat waktu, tos capek, salat asar, salat waktu, reureuh tina gawe, salat maghrib, salat waktu sararimpe, salat isya, salat samemeh sare, salat subuh, salat hudang, sare merenah. Ceuk akal normal. Ngan lamun ditarima ku nafsu waktu salat teh merenah. Salat lohor kagok keur gawe, bener. Salat asar capek karek balik gawe bener salat maghrib masih kene capek salat isya kaburu sare salat subuh masih sar teratur jeung nafsu padahal lamun ceuk akal mah akur jeung mah itu jangan ceuk akal mah akur merenah eta datangna waktu salat nah itu waktu sangsina salat tah jadi kadang-kadang loba kene jelema boga penyakit tetelo agama di alam dunia aya balang betong kene ngan mudah-mudahan urang ge sing tigin kana salat amin ya Allah ya Rabbal kadang-kadang aya kene ibu bapak penyakit tetelo agama teh loba kene jelema anu can sadar ngaluarkeun zakat aya kene di dieu nu zakat aya moal insyaallah arasat zakat asapnya kosong tapi kadang-kadang aya sawe jalma boga pikir model tiana cenah make kudu zakat segala sawah-sawah uing di pakaian ku uing di modalan ku uing di tanur ku uing di panen ku uing sawahna nu uing hasilna nu uing rek di dahar wae ku uing make kudu dibikeun ka batur heueuh kitu bener kata jawaban teh namun boga jawaban model kitu boga dalil model kitu boga pikiran model kitu gambaran seperti ieu urang boga hayam urang dikukut ku urang diingu urang dipencit ku urang diurus ku urang hayamna anu urang buluna anu urang tulangna anu urang dagingna anu urang cadukna anu urang mangka eta hayam nalika dipencit hakan dodok jeung caduk-cadukna jalma sehat jalma jorok jalma sehat jalma jorok mata lamun jalma nisab ngaluarkeun zakat teu rek ngaluarkeun zakat sarojang mencit ayam didodok jeung caduk-cadukna padahal teu matak meakeun zakat teh patenya matak meakeun teu henteu lamun urang dipercana ku Gusti Allah ngabogaan sawah lega bari jeung hasil panenna itu hasil mah teu kudu zakat leres teu da Allah nitah zakat teh mere bahan zakat teh nana bener
tuh Pak. Cara model Allah ngayakeun leho dina awak urang mere bahan leho aneunana naon cing leho aneunna irung. Biasa leho teh ayeuna dina moal aya leho lamun teu aya Allah mitah zakat teh mere bahan zakatanana. Moal Allah mitah zakat lamun teu mere bahan zakataneun. Zakataneunana minangka irung, ta zakatna minangka leho. Urang boga pare saton. Tah nu saton teh minangka irung, nu sakurita hak batur minangka lehona. Ngan ayeuna lamun urang boga leho, boga irung aya lehoan, eta leho teu dipikeun nongtot ge dina irung sagede bohlam jalma sehat jalma jorok. Jalma sehat jalma jorok. Lamun jalma hasil panen saton nu kuduna nu sakurintal dikaluarkeun dibikeun ka mustahikna teu dikaluarkeun laksana saperti irung nongtot leho sagede bohlam diantep wae jalma jor. Soko malamun ayeuna jalma eta dina irung aya leho nongtot sagede bohlam. Eta leho nu nongtot sagede bohlam lain dipikeun kalaka dihakan jalma jorok jalma sehat. Jorok malah leuwih dijor. Laksana lamun jama disabalarkeun zakat tina pare satuan kuduna sakurintal dikaluarkeun tapi eta nu sakurintal hakna teu dikaluarkeun kalaka diakan kumanehna eueuh bedana saperti irung aya lehoan leho teu dipikeun kalaka diakan dina pada jor teu meakeun teh nya tina satuan sakurin meakeun teu. Tapi sok sanajan teu meakeun tina satuan kudu dikaluarkeun sakurintal, nu sakurintal teu dikaluarkeun dihijikeun jeung nu salapan kurintal hak urang tetep hukumna eta harta jadi kotor kabeh. Pan lamun tina satuan teh keur zakatna mustahik zakat sakurintal, nu salapan kurintal keur mujakina keur urang keur hakna anu ngaluarkeun zakat. Jadi loba keur urang nya banyak. Keur batur mah sakurintal keur urang mah salapan. Ngan tapi sok sanajan loba hak urang lamun nu sakurintal teu dikaluarkeun tetep eta pare nu salapan kurintal kabawa kotor hak urang sabab aya hak batur teu dikaluarkeun. Absen teu arti mun teu arti gambar seperti ieu. Bapak mencit hayam. Hayam kabehna 1 kilo alias 10 on. Nu 10 on teh dagingna 8 on, taina saon loba mana coba? Loba taina loba dagingna. Ya loba dagingna. Tapi sok sanajan taina saon dagingna 8 on loba kene dagingna daripada taina begitu diasakan eta taina nu saon teu dipikeun dihijikeun deung dagingna nu 8 on. Apakah taina anu saon kabawa suci ku dagingna nu 8 on? Apakah dagingna nu 8 on kabawa najis ku taina nu saon coba? Hah? Dagingna nu 8 on kabawa najis ku taina anu tak minangka parege kitu lamun kudu dijakatan sakurintal nu sakurintal teu dikaluarkeun dihijikeun jeung hak urang maka eta nu sakurintal hak batur ngotoran kan hak urang eueuh beda saperti daging nu 8 on dikotoran ku taina anu saon. Can diancam ku hadis Rasul mamin ahadin latu adi zakata malihi ila musila yaumul kiamat sujal atau tepati-pati jama anu melimpah boga harta nisab ngaluarkeun zakat teu dikaluarkeun zakatna mangka harta nu teu dijakatan bakal disarupakeun kana orang sujud apa nu bakal ngongkorong kana beunga ngeulit kana warna nyorok cokal macokan kana kulitna jeung dagingna naodo untung urang dia mah osok jararakat alhamdulillah. Kadang-kadang aya kene penyakit agama teh lamun di ditu mah masih kene aya kalakuan jalma saperti geuyeub aya kene dia aya nu sok geus geuyeub aya ari tabiat geuyeub kumaha ari geuyeub mah nyeun galang tepati dae karuksak galang kangkang beutina ngaras Bu geuyeub mah nyeun galang tepati dae karuksak galang pangbeuki. Nah, pada lamun jalma nyeun wates mah taradae nyempogan wates pangbeutina nyeret-nyeret jagat batur karasakna nu kitu ngaranna siteuy. Aya si geuyeub di negara-negara. Lamun keur nyamperkeun ka urang di subuhan atawa di pepret. Mun geuyeub nyamperkeun ka urang di subuhan atawa di pepret. Lamun aya jalma kalakan tos geuyeub subuhan atawa pepret. Urang pepret ku keterangan Rasul
manik tata sibran minal adiluman tawa kalau tayamal kiamat min sabi aradin di mana agama walinya peggagat batu sajengkal tujuan doi temeta hampura temeta ridokan bogana maka jaga di amal kiamat diancam bakal dikongkorongan saberapa jaga 7 lapis na udu bila aya deui kadang-kadang penyakit teh agama teh masih kene awewe atau bapak-bapak na resep duit awewe na aya duit awewe teh ibu di dia duit awewe teh bapak aya duit awewe di dia teh duit teh pak kabagi kana 2 ditanggung aya duit teh duit awewe na aya duit lalakina kumaha cenah bedana duit awewe jeung lalakina sarua rupana mah teh 100.000 beureum 50.000 hejo ngangkat set beda tabiatna lamun duit awewe nama di mana-mana dikencarkeun balikna sok ngagubung anak atawa tiap bulan anakan eta teh duit awewe alias ren aya renten di dieu teu aya paling wage bung aya Bang Emok di dieu aya garadu Bang Emok ibu Allahu Akbar. Pernah disebut Bang Emok teh sok dinyamna ku awewe. Mun dinyamna ku lalaki mah disebutna bangsil. Sarua Bang Emok ge riba. Naon sabab kulukon din jarona panglin mukrid bahwa riba sakur-sakur nginyeumkeun nu narik-narik kamanfaatan anu nginyeumkeun kanu nginyeumna eta hukum narik. Tau jauh-jauh bapak ka mantu. Kalau jauh mantu bapak datang ke bapak, Pak gaduh antos teh sabaraha 10 juta teu naon erek ngabonal ngamodal banar pare pan enak tere paranen aya cenah di teh mah naon maksudna erek nginjem cenah 10 juta rek bae cenah rek nginjem mah dibere nginjem ngan pangnampolkeun suluh heula riba kitu patut oge sarua naon sababna rek ngereng nginjem duit narik-narik kamanfaatan hayang pangnampolkeun suluh oh itu mah nginjemkeun 1 juta balik 1,5 juta nginjemkeun 1 juta balik 1.200.000 nginjemkeun 1 juta tiap aina bulan aya anakan 5% 2% 3% riba hukumna riba haramun haram buka cek ulama ditulis cek Rasulna udah ibu rek nawas aya biasa hamil saha nu biasa hamil saha nu biasa hamil awel paingan zaman Kangjeng Rasul diisrakeun dimiratkeun ditinggalikeun ka hiji taun eta kaum anu buci beteungna sagede imah sukuna pacer sirahna bedegul tanah gaul rek udang kudu pruk malaikat ngarasakeun jengel ewat eta kaum asupkeun kana peti besi alungkeun ka jahanam datang ka jahanam kegerepengan ceuk eta kaum Gusti hari anu ngasupkeun abdi ka jahanam nu sakieu panasna saur Gusti Allah kami teu ngasupkeun anjeun baik kami ngasupkeun peti besi dihelah di Allah bongan sia aya dina peti besi wayahna we kudu ngarasakeun panasna jahanam dihelah ku Allah cek Allah teu ngasupkeun sia ngan ngasupkeun peti besi ngan dina jero peti besi aya sia wayahna beda sia sok ngelakana hukum keur waktu dalam dunya rentan disebut bunga bener teu aya rentan teu teu aya paling wage bung ari rentan jeung bunga naon bedana ibu aya bedana saeutik bedana rentan jeung bunga teh pas saeutik lamun renten mah ibaratna tai foto lamun bunga mah ibaratna tai hai sarua bolongan atuh najis kene can Rasul ngancam jeung Rasul tinggal di dina kitab Qurtubi diterangkeun man akala mina riba walau dirhaman wahidan pataan nama jama bi umihi bil Islam saha jalma anu wani ngadahar duit riba ngadahar barang rentan ngadahar hasil aina itu ngadahar hasil korupsi ngadahar hasil aina badul barang riba didahar beda jama sok saja ukuran sadirham ukuran 20.000 atau 50.000 maka dosana salajeng numpakan ngajinahan nu jadi inung sakali na udu beuntu salajeng ngajinahan inung santai Pemacana ada ieu mah nu ngadahar barang riba na awewe di mana-mana awewe ngadahar barang riba ladang rengkelir Bang Emok didahar maka dosana salajeng saali di jalangan kudu jadi bapakna naudu keung teu halo tarik teh ngaji tarik teh
eta tetelo agama. Maka mudah-mudahan kuasilah tadi bakal Rasul ieu urang dia sing dikersakeun ku Allah laloba duit bari ditalakina amin. Ari duit talaki nama mun dikencarkeun teh balikna tara anakan Pak. Mun nginjemkeun 1 juta teh balikna teh 1 juta we. Namun 2 juta balik jenis itu duit talakina teu haram kitu nginjemkeun teh kenaon. Ngan sabalikna nu mereng nu nginjemna kudu gaduh emutan, batur mereng nginjem ka urang sok waktu mulangkeun ku urang leuwihan pabubungah kitu mah alus asa teu disyaratkeun. Ahsanukum qadaan. Pang alus-alusna aranjeun kabeh anu leuwih alus maya hutang dapat di waktu maya hutang pinjam 1 juta balik kaluhan 200 tanpa disyaratkeun. Itu bagus ngan hese di jelemaanana bener teu. Sok aya jalma nginjem duit balik mulai balik kalian sok aya. Malah rata-rata jelema lamun waktu nginjem asa dibere, lamun waktu ditagi asa dipenta hese rek maya hutang bener ngaraling ngaret. Rata-rata kalau gerabang emok baru waktu rek mayar tuh kan sok ketepuh teh ketuaannya terus sok ketuaan lain nu pikeun hiji tempat mah loba awewe ari ka Jakarta gara-gara bang emok teu katawuran salakina dapatlan musuh wae atuh gawe ai pamajukan nya bang emok lieur ladang renten teh pake ngawarung pake meuli kurupuk tiis jeung tiis saya kumaha teu da barokah pakai meuli asin lauk asin ka kabeh aku biratung aku mah teu da kurang barokah. Mangka modal mah kudu anu halal. Kadang-kadang aya kene panyakit telo agama di daerah itu mah ditanggung mah awale anu semasuk kene sok cerewet ka salaki. Aya di daerah sok cerewet ka salaki aya. Awe anu sok jucung ka salaki aya. Nu sok dimoli dimiruan miwe manyun 2 mili aya. Aya. Tara, insyaallah dia mah balagir bagi katanya mun carogana keur seueur ngatur ai salaki ke loba duit mah beli ka dulu dah dareh deh kebenaran bojona teu ngagoler hareupeun TV katoker dampal suku kudu jadi salakina aka bade ngersakeunnya nawaran langsung nah musim boga duit sagala di dapur resiko segala sepa partner ngagoler hareupeun TV katoker ayeuna pusalakina dampal sukuna pan mau Aisyah teu ngeuleut sama teh pena keur eueuh gunung garepit hai urat bawang biwir jucung terblak duit kasalaki ngajak perang mensalaki dik macarang kasalaki wung wang di dapur ngani trong tentang budak jadi kabareran mensalaki loba duit kasalaki cawat ciwit bari buta kita birit ngabibi tali yang beri meli ati meli daging meli tulang jeung rorongkong kasalaki judang jeding hayang geram jeung kongkorong kan itu meli ati meli daging meli kadu meli nangka kasalaki judang jeding hayang baju anu gaya aya meli ati meli daging meli rokok jeung cangkangna kasalaki judang jeding hayangna jero calana bere kan kana tong hese mun salaki eger pusing kese ulah osok rungsing anggur buru laat samping asongkeun bujur jeung pingping mun istri keur ditontonan ulah osok kajongconan anggur salaki tawaran bisi hayang enjut-enjutan selain cara saya ngosok narikeun suara hareupeun salaki aya kare ibu Rasul ngancam ayu mamroatain roatin ropaat sabaha pokok sati jajiha la anak kula sentolat dari samsu di mana-mana awewe sok narikeun suara di hareupeun jadi salaki maka dilana ku sakade perkara nu kasalak ku panon poe naudu. Maka ibu ilmu na kieu ieu lamun urang hayang dilaknat ku Allah lamun caroge contoh malam Jumaah aya kahayang mah ayeuna teh malam Jumaah nawaran teu nya hideung teu salaki teh sok nawaran tara nama nawaran teh mah teh tos isa teh kan bilih bade mariogikeun atuh ge ayeuna ieu mah kadang-kadang tara nawarannya nah selama teh kudu nawaran teu nawaran ge teh anak balata eta mah kadang kokono bae kudu nama nawaran kasalaki teh tah lamun teh masalah kita malam Jumat teh mah
geus sare can budak acan sagedeung deui nanya di kali-kalina mah sare aya acan kakarek teh bere kita mah nanya di katilu kalina sare acan ayeuna udah gitu ieu mah tanya ku salaki malam Jumat mah geus sare can budak deuleu mata lagi pun celik keneh wah kitu malam tapi mudah-mudahan usaha kurang dieu sadayana solihat amin ya Allah ya Rabbal dalam hati solihat cirina ramah tamah darah darene sopan santun kana janten saroge amin ya Allah ya Rabbal tah eta teh panyakit tetelo agama jadi penyakit tetelo agama teh rupa-rupa mun dibahas ku simkuring nepi ka subuh oge moal parat ngan mudah-mudahan ku wasilah peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ieu ku wasilah ieu pengajian bisi tema aya kana penyakit tetelo agama anu masih terap ka urang sadena sing dikersakeun urang dipapari topik hidayah ka Allah sing buru-buru dicageurkeun dasarna urang hayang cager tina penyakit tetelo agama teh dikunci nama dintanti kedah getol tolak jadi intisari daripada peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi pada urtina mudah-mudahan wasilah ngayakeun ieu takdim sing diangkat umatku Kanjeng Rasul anu saestuna jangan dia magama aya sana pengadara Kanjeng Nabi keng sapati Kanjeng Nabi sakarupa pengorbanan warga masyarakat mudah-mudahan akhir ina panapian Allah Subhanahu wa taala majadiah ina penam Kanjeng Rasul kamudahan sing imbalan ti Gusti Allah rupa-rupa pakasaban urang wasilah tadi ieu tambih-tambih kalancaran terutama ieu tempat khususna ieu pesantren atau madrasah anu tacan rengse wasilah tadi ka Kanjeng Rasul digapikeun rezeki milikna tiasa rengse 100% amin ya Allah ya rabbal alamin intisari nama hayu urang sasarengan tingkatkan salat berjamaah tingkatkan kegiatan pengajian rutinan tingkatkan ayeuna urang dina sagala rupi kasayang terutama dina masalah pengajian ulah sampai ka urang atau toiletkeun terutama barangkali urang sok arahkeun kana sarana pendidikan agama supaya dikersakeun gaduh urang turunan anu ngabdi dina agama amin ya Allah ya rabbal alamin kumargi tos kaungian teh nya tos nya terus eta mah kabirangan cenah kalangan penten bangsa kitu nu tiasa kadugikeun atuh taresna semata-mata taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala atuh kalapatana semata-mata kebenaran simkuring mudah-mudahan agen faedah subhanallah agen kabulatan amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma ihdinas siratal mustaqim Allahumma ihdinas siratal mustaqim Allahumma ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wassalihin wassalihin wa sunna alaika rafiqa Allahumma ya hafidu ya nasiru ya latifu ya wakil ya Allah sallallahu alaihi wa rahmatin wa barakatin wa tadawain wa farikin bi rahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.